cara aya urang loba ini penting akibat pergaulan gaduh bojo hiji hayang ngamin deui Mang Modi loba kahayangan jadi culametan akibat pergaulan tapi nggak teguran anu hirupna jadi maju malahan mangga bisa uji anu berhasil tinggal bisnis akibat pergaulan aya halus aya gorengan eta kumaha urangna eta kumaha gaulana mun dipikir-pikir budak jadi lobaan incu bertinaman akibat pergaulan memang ada tersalah gerak kenyepan bisa hirup sedang akibat pergaulan jadi loba bohong jadi loba mantul sok loba incer cara aya orang loba ini penting akibat pergaulan gaduh bojo hiji hayang beda ganti akhiratkan loba kahayangan jadi culametan akibat pergaulan tapi nadang teguran anu hirupna jadi maju malahan mangga bisa uji anu berhasil tina bisnis akibat pergaulan aya alus aya gorengan eta kumaha urangna eta kumaha gaul